segedngan eta Mapakpoyan Idul Adha sa 1440 Hijyah, sajumlahing padagang ingon-ingon kurban mimiti nebak Meh di Lulurung Kabupaten Bandung. Dina lebaran haji tahun eu harga ingon-ingon kurban dirong baka ngaronjat, sajuta tepika sajuta setengah Batan tahun kattompernaken boh domba boh sapi. guning yang harepan poahan lebaran haji tahun I lapak padagang ingon-ingon kurban mimiti nebak di Mang Pirang Lelook selesai jeina di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung salah seorang padagang ingon-ingon kurban Bandingeceskin Dirina ngahaja muka lapak dagangan ingon-ingon kurban di Angangganamula. na miharp sakkumnainggon-ingon kurban dagangan Nana payu di Barli warga Dina tahun ia dinanata Harken sapi jenis limosin katut jenis po 120 al harga sapi Ajena nitih 27 juta tepikati 25 juta Hina masih cek bandi harga sapi Dina tahun I jawal tim 1 juta tepi 1 juta 500.000 batan harga 1ta sampai Mehna ngajaeta harga teh karenapan Meh sabantauna di Di sagedeng neta ngaronjatna jumlah anu meuli ilaharna karandapan 15 poe samemeh poean Idul ada. Di... Untuk harga sendiri dari berapa berapa? 21 sampai 35. Jenis sapinya apa aja? Leo ada neta, sama ini. Kalau tahun lalu bisa ngeluarin berapa ekor mas? 160 puluh. Kalau untuk saat ini udah berapa ekor? Mas? Ini baru nurunin 120, baru keluar 22 ekor. Dina tahun semehhna bandi mampu ngajual sapi 10010 dari Nami harap Dina tahun I sapi dagangan Na bisa loip payyubatan Dina tahun 2018rezitya prasaja Bandung TV